zaman gibah. Panginten abdi moal fokus ya Pak, da ieu mah panginten da aparat sakitu. Aparat panginten ge harapanana bios lah teu masyarakat umum oge nya. Nu penting panginten abdi ke nitipkeun cariosan ka Bapak Ibu disampaikeun nya. Dan nu penting nama panginten kewaspadaan urang da ayeuna memang sitos aya nu bergejala nya. Cuman karena tiasa dilokalisir urang tiasa ditambahan janten teu menyebar nya. Mudah-mudahan teu sampai mewabah di urang Pak. Penyakit nama nami ya PMK nya seperti anu di TV lah gitu, penyakit mulut dan kuku dan memang nyerang teh karena bagian mulut sareng kuku. Penyebabna naon? Penyebabna teh virus Pak, janten sami sareng coronanya. Virus jenis penyebab penyakit nate. Upami di ieu teh virus teh lebih alit di bakteri. Janten teu tiasa katingali nya mana virus kedang nganggo alat. Kumargi ieu teh alit pisannya, janten menyebarna ge cepat tiasa melalui udara. Nya seperti COVID teh sami lah mau teu beda. Jadi melalui udara. Jadi penularan teh biasa melalui kontak langsungnya atanapi teu langsung. Kontak langsung teh dalam artian si ternak sakit pagiling gisik jeung ternak sehat ya dan biasa atanapi melalui udara misalnya karena naon jarak penularanna 10 kilo Pak. Upami di dia aya nu kenging 10 kilo di sekeliling teh tiasa kaserang gitu. Tapi nu mawi panginten nya eta kumaha carana supaya si virus teh ulah aya di uramanya. Kemudian virus nanti dapat bertahan dalam jangka waktu lama 6 bulan terutama di daerah-daerah lembabnya. Da sami wae si anu virus mah setengah dibuisnya. Beda jeung model kandang pasorot panon poe. Biasana kalintang rada kuat gitu kana penyakit. Lamun kandangna misalnya pasorot panon poe lembab sadaya penyakit biasanya gampang nyerang. Jadi yang lembab poe. Nuhun, nu mawi nya pertimbanganna upami ngadamel kandang saya nama di tempat anu ngegerak nya. Karena naon? Biasana virus bakteri gitu mah teu tahan kan, terutama virusnya teu tahan ku panas. Kemudian menyerang hewan berkuku belahnya. Jadi berkuku tunggal mah teu berkuku belah teh berarti tapi kambing, domba, munding, onta, udah belah ke. Udah mantunya, termasuk kurang janten penyakit dia teh teu zoonosisnya dalam artian teu nular ka jalmi nya. Janten si daging nage aman kanggo dikonsumsi asal panginten direbusnya ulah disate lah pami tiasa lamun misalna dagingna memang berasal dari hewan anu sakit. Da di asana lamun digodong mah da ngagodong daging mah paling lila meureun sajam pae insyaallah gitu. Meskipun memang itu terserang PMK misalnya. Kemudian penularan anak, penularan teh melalui udara dapat mencapai jarak 10 kilo surabi tadinya. Jadi tebih Pak, ieu nate daya jangkau si penyebaran nate. Biasa kontak langsung atau napi teu langsung. Kontak tidak langsung biasa kusaha wae anu beresiko menularkan. Pertama anak kandang. Anak kandang teh panginten upami di perusahaan agengnya didamel di perusahaan sok ngurus ternak eta namina anak kandang. Upami di urang mah meureun da diimpu sorangan meureunnya berarti meureun urang peternak sebagai anak kandangna. Eta panginten nu beresiko nyebarkeun. Misalna kieu bapak tos ameng ti kandang si A ya nya. Si kandang si A kering yo etana. Upami tiasa mah bapak euy ka bumi teh teu langsung ka kandangnya. Iba keulanya gentos acuk, iba. Jadi orang maluralkeun ka urangnya. Kemudian peralatan.
peralatan bisa misalnya nginjem nginjem sekop kadang gitu kan ya, nginjem sekop nginjem pacul biasa eta. Terus kendaraan, nah biasanya ya kendaraan mah kamu bangsa bandarnya bandar teh rada punten Pak rada bandel eta teh. Janten seperti kamari kan pencegahan nanti penutupan pasarnya. Pasar ditutup ya maksana teh supaya teh kayak ini dilebet kan seseueur mah anu masar teh di luarnya model di Jawa. Sedangkan Jawa terus kaserang sadaya eta teh kan kalah rame nya. Akhirnya nya dibukalah dengan catatan gitu. Eta mah ada aritos berhubungan sareng ieu mah geuning hese-nya. Betul. Kemudian pakan kadang-kadang kieu tina pangkat. Ieu watuh ieu teh ieu mah rujit cenah nyatuna, bikeun ya si jukutna anu sejen. Nah, eta tiasa nyebarkeun nya. Kemudian minuman ya air minum yang tercemar. Da salah penyakit ieu teu nular ka jalmi, naon sih pentingna urang kudu waspada? Jadi nu utamana mah menyebabkan kerugian ekonomi Pak. Ayeuna misalnya satu kakak ning hiji ya misalkannya. Upami misalnya paeh ayeuna dihitung ku sabaraha kakak misalnya ayeuna kaserang kan tetepnya ngarugikeun gitu. Janten ieu mah lebih ke karena kerugian ekonomi da kumargi henteu nular ka jalmi. Kunaon kerugian ekonomi bakal ageng? Daya kesakitanana 100% Pak. Janten lamun misalnya ayeuna bapak ibu ngingu 10 nya 10 ekor di kandang tiasa kaserang sadaya. Mung derajat kematianana tergantung parah henteuna. Virusna sareng urang kaserangna. Janten upami tos parah mah kan si gejalana teh ieu teh laluka nya. Lidahna coroklok. Si lapisan lidahnya teh terus kukuna coplok. Eta teh teu daekeun nyantu sok aya kana saminggu. Tah eta didinya anu terberatna nya upami nu tos kaserang. Janten biaya perawatan agung, pengobatan agung, teras ku waktuna oge pangiten kasita kanggo ngarawatna. Margi nyatuna oge kedah dilolong adah teu daekeun. Atuh bayangkeun we tong boro meureunnan anu caroploknya. Urang wae anu misalna musuheun buka saalitnya kucai oge peuri komo ieu kudu ngunyah jukut anu sakitu kerasna tah gitu. Terus upami anu tos coplok di sukuna ngaran-ngaran suku geus coplok kukuna nya pasti moal bisa nangtung lila gitu. Komo pami sapi ageng eta teh berakibat biasana ambruk nya. Ngaran-ngaran sata geus teu daek nangtung lila eta biasana geus komplikasi we lah buruk teh akhirnya naon paling dipotong kan. Kacau. Penyebarannya cepatnya kumargi ieu urang perlu waspada. Dapat bertahan lama di lingkungan, dapat menyebabkan kerugian ekonomi. Ieu mah jelas tadi. Gejala pada sapi, kambing, domba hampir mirip. Upami itu urang diukur suhu badan, biasanya upami petugas mah diukur suhu badannya upami kering, aya sapi kering atau nabi domba kering. Ku termometer biasana suhu nate lebih dari 40, kadang mencapai 41 derajat celciusnya. Terus lama benten sareng kan sok aya nu di urang oge demamnya demam 3 hari nu disebatnya. Demam 3 hari mah 3 hari teh upami teu diobatan kadang cager urang Pak. Upami ieu mah teu jadi demam nanti lebih dari 3 hari. Kemudian nafsu makan turun, jelasnya nafsu makan mah ngaran-ngaran sapi atau napi ternak anu sakit pasti nafsu makan menurun. Kemudian air liur berlebih. Jadi mulai di kang ngabudah awal nantenya biasana kondisi panas, suhu teh ngabudah mulai tapi beberapa hari kemudian biasanya timbul luka. Dina moncong, dina lidah, dina ieu. Nah, makana ayeuna jalan satu-satuna urang pencegahan misalnya pas katingali persalipasi ya kudu engali obatan. Jadi ulah sampaikan nimbulkeun luka nya upami tos luka tos eta. Jadi waktu persalipasi eta kudu urang cepet nanggulanginna. Luka pada kuku hingga kuku lepasnya, kemudian lepungan pada moncong sampai ke puting oge
puting susunya kepentel susu kadang-kadang borok oge eta janten upami anu junusuan eta moal dia junusuan pasti gitu ya akhirnya anak we deui kasra Kacau. Kepentel. upami pada